bobogohan mandang fisik, jug we bobogohan jeung lauk loba fisikna. Fisik. Sisik. Ya. Kamari urang manggihan HP. Terus bisi aya nu kaleungitan. Pangbejakeun. Bejakeun. Sekalian jeung casana urang butuh. Yo. Be. Tadi urang ke apotek beli obat tidur. Terus balikna lalaunan mawana. Kunaon? Bisi hudang. Yo. Be. Urang teh boga tatarucingan ieu. Naon? Hurup, hurup naon nu sok katiisan? Naon? Taluk. Taluk, taluk. Bisa jawab tuh. Taluk, taluk, taluk. Nya tuh hurup B. Cicingna di tengah-tengah huruf AC. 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 Muka kaleng hongguan eusina ranginang. Muka botol Sprite na kulkas eusina ciherang. Muka hati kamu eusina orang lain. Ngomongna dipaksa tapi minta ganti gaya. Euy dak. Naon dak? Urang teh tarucingan ya dak. Tatarucingan naon dak? Badak. Oh, sok atuh dak. Kunaon kuku badak warna hijau? Badak. Takluk dak. Taluk, taluk, taluk. Supaya bisa nyumput tukangan pohon mangga. Gari. Oh, main badak. Samperan nongkoan kan? Can. Tah, eta berarti nyumputna berhasil. Lamun maneh neangan lalaki anu kasep, urang mundur. Tapi mun maneh neangan lalaki anu beunghar, bisa main gitar, anu soleh, urang sakalian pamit ek balik. Khusus awewe loba nu ngomong cai mata lalaki teh leuwih jujur tina air terjun. Aduh sar. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Dan jangan lupa tekan tombol lonceng di subscribe-nya ya guys, biar lebih cepet tahu kalau video kita udah update.